dulur urang pan di belah kulon di Aceh, di Sumatera apa dan wala ratusan jalma anu parantos gantunkeun ku ayana bencana nya leres tah ieu urang salaku manusia kudu bener-bener hatena sensitif ningali model kieu komo pejabatna nya leres da eta teh rakyat urang wungkul kabeh kudu menang bantuan kudu samarata bantuan teh ulah pencitraan wae tempo aya bencana kakara ulin kakara ngabagikeun sembako nya leres aya batur-batur mere sembako diprotes pejabat dan naon model kitu patut hilang bara atuh pejabat telat atuh ku masyarakat dan masyarakat urang mapan kitu sahak jeung sakawajiban sanyeri sapeuri masyarakat urang da kudu dikaprak-kaprak ku para pejabat geuningan buktina dina mangsa loba korban loba kejadian musibah loba pisan masyarakat urang anu ngirim bantuan kompakna bangsa urang nyata gumantung kana hatena anu luar biasa sabab di urang mah nyata boga ngagem cili asa cili asuh jeung cili asih nya leres nu matak pejabat teh kade ayeuna mah pejabat teh ulah bating acting lah genyaraho masyarakat ayeuna mah geus palalinter rek teh pinter kumaha masyarakat ayeuna HP dicecakel ku sorangan nemrak aya mah zaman transparan nu matak kade hiji pejabat maka dipenta pertanggung jawab aja di PT naon sia jadi pamimpin di alam dunia teh nah aya guna tur manfaatna demi ka masyarakat atawa eueuh nya leres nu matak sok di ayeuna kaula rek umaja ka sakabeh aparatur negara kudu bener-bener nyaah ka rakyatna kudu cilik putih celak herang ya dengekeun urang mah pagawe nagara sanajan teu digawe gaji mah tetep ngocor sanajan urang diukungkul dina kursi gaji mah tetep ngocor tapi masyarakat lamun teu ngojek mah lapur teu dagang kopi mah lieur dan mata kudu bener-bener digawena komo urang nyaeta pamarentah atawa aparatur negara tegesna urang teh abdina masyarakat nah kata mah urang jadi babu teh sabab urang digaji ku rakyat dijenengkeun ku rakyat diangkat harkat derajat ku rakyat nya leres tah ayeuna ka rakyat rek kumaha nah harek kahianat wae sia teh ka rakyat sok dalam rakyat kabeh geus kahiji eueuhna naonan sia teh sok kabayang lamun lain provokator mah bayangkeun lamun rakyat kabeh timimitung-tung kulon nepi ka tungtung wetan ditungtung kidul nepi ka tungtung kaler rakyat kabeh hiji nurunkeun hiji pamimpin gablek kakuatan naon pamimpin Bekasi Sumur Batu sabab dina undang-undang ditegaskeun yen kadaulatan sapinuhna aya di tangan rakyat nya leres ieu mah supaya sadar we nya ieu ulah wae ieu mah pejabat teh ka masyarakat teh penyakit masyarakat we hayo ai penyakit pejabat teh diomong-omong nya leres dengekeun presiden yang wakil presiden luhur mana pangkatna luhur presiden gubernur jeung wakil gubernur luhur gubernur bupati jeung wakil bupati luhur bupati ayeuna dengekeun rakyat jeung wakil rakyat luhur mana nya luhur rakyat tuh berarti luhur rakyat benar leres tuh
berarti rakyat pangluhurna nu matak jadi wakil rakyat teh ulah gede babatok karepeun rakyat. Ulah gede hulu da kabeh teh digaji ku rakyat. Digaji di mana rakyat? Eda di mana ai rakyat bayar pajak. Meuli udud aya pajakan, meuli ka toko aya pajakan. Eta teh panti rakyat. Boga kendaraan aya pajakan, boga tanah aya pajakan. Nah di mana sih boga mobil mewah teh? Da ti rakyat. Waduh. Lain waduh mikir. Ya. Leres. Sabab hakikatna hiji pamimpin teh pikeun ngemban amanat penderitaan rakyat, lain membikin rakyat derita. Lamun maneh hayang ngabogaan rakyat maung, pejabat heula kudu jadi maung. Kudu maung teh maung kumaha ieu gagauran lain. Maung di dieu hartina manusia unggulan. Lamun urang jadi pamimpin hayang ngabogaan masyarakat unggulan, manusia unggulan, pamimpin heula anu teh heula kudu jadi maung, hartina jadi manusia unggulan. Manusia unggulan teh nu kumaha? Anu kasurupan ku Siliwangi. Kasurupan ku Siliwangi teh kumaha? Eta di gagauran. Hayang enom. Hayang makakak, lain eta mah jurig. Lamun aya jelema anu kasurupan ku Siliwangi gagaulan cacakar, hayang nog, hayang kopi pahit, hayang naon-naon, tong dipercaya eta mah jurig. Komo hayang krating deng mah. Jurig teh dupi anu kasurupan ku Siliwangi teh kumaha? Anu kasurupan ku Siliwangi teh anu ngajalankeun nyaeta moto urang Sunda, sili asa, sili asuh jeung sili asih. Deudeuhan, ulasan, asihan, daek nulung kanu butuh, daek nalang kanu susah, ngajait kanu titeuleum ngahudangkeun kanu labuh, mere kanu daek nyangan kanu poekeun, nganteur kanu sieun. Ta eta jelema anu kasurupan ku Siliwangi. Lain gagauran. Ya, leres. Mere mawe ka sasama. Ciaya manfaat tah hirup di dunya teh. Sabab naon? Cek katerangan teh sabda Rasul, jelema anu panghade-hadena teh jelema anu aya guna tur manfaatna demi kepentingan balarea. Nya, leres. Cing aya manfaat hirup di dunya teh. Leres ngeran, leres. Itu tadi. Nu matak kaula rek umajak ka sakabeh aparatur negara di negara Jemala Manik supaya ningkatkeun dina sagala widang kagiatan anu aya patula jeung patalina demi kepentingan balarea. Meleuwih ngaronyat sok ayeuna datangan masyarakat teh. Datangan masyarakat urang teh unggal poe. Da beda daerah, beda kahayang. Moal bisa sarua kahayang masyarakat di daerah A jeung di daerah B, di daerah palautan jeung di daerah pagunungan, pasti bakal beda kahayangna. Beda tempat, beda adat, komo urang mah budaya anu beda-beda, beragam budaya. Bineka Tunggal Ika, berbeda-beda tapi satu tujuan. Datangan hiji pamimpin teh sok datangan terus ka masyarakat Cinggeten. Ulah calik waina kursi bisi-bisul. Bisi ambeien. Jadi pamimpin teh sabab naon? Bongan tadi apa janji disebutkan ya diungkulan ku kitab janjina ieu. Sakral janji teh kade. Diungkulan ku kitab. Nya leres. Bade bakti diri ka negeri sabaraga ka negara tuh janji, sedangkan janji teh lamun teu ditepati dosa hukumna. Malahan cenah sagabagean lamun janji sakali teu ditepati
40 poe salatna boga katarima ku pangeran eta ge nu sok salat sabab jelema anu jalir janji maka golong jelema anu munafik nah tega rakyat dipimpin ku pamimpin anu munafik leres ngeran tuh nu matak sok teh ayeuna kudu bener-bener kan anu ngahujat anu naon-naon mah teu naon dangarana ge di dunya masa panjang loba anu mika resep teu angang ti loba anu mika ngewa urang mah ulah hayang ditilai ku makhluk tapi kudu ditilai ku pangeran hartina luyu jeung konstitusi hartina luyu jeung hukum-hukum pangeran ajeg panceg teu ungut kaliluan teu gedang kaanginan dina mangsa euyeuh daya bolah negara ya leres